Qala qultu sama curang. ya Rasulullah mahaku zaujati ahadina alaihi qala Madura. antu imaha wa iza imta wa taksuha iza tasyaita walatat ribil wajha walatuko bi walatahjur illa fil baiti hadisu hasanun wa rawahu Abu Dawud wa qala makna la tukot bi latakul bahakillah udah gila ntar belahnya dari Muawiyah bin Abin Haidah, dia berkata, saya bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, apa hak istri salah seorang kami atas suaminya? Beliau bersabda, kamu memberinya makan kalau kamu makan, kamu memberinya pakaian kalau kamu berpakaian, jangan memukul wajah, jangan mencaci menjelek-jelekan, dan jangan berpisah ranjang dengannya kecuali dalam satu rumah. Hadis Hasan diriwayatkan oleh Abu Daud. Dia berkata, makna jangan menjelekkan, jangan berkata semoga Allah menjelekkan kamu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wahiyya rukum linisa ihim wa rawahul mijiyu wa qala hadisu saya hasanu sohihun. Ya, udah. Dari Abu Hurairah dia Udah. Aduh, kayak orang berenang nggak bisa. Iya, udah. Gak apa-apa berenang juga lah. Kelelep. Hadis ke-7-nya tina babu wasiyatin nisa'i. Bab memberi nasihat yang baik kepada kaum perempuan. Hadis ke-7 ya orang tamatkan ya, ke-7 ya ke-8. Wa an Iyas ibni Abdullah ibni Abi Dubabin, ya. Dari Iyas bin Abdullah bin Abi Dubab. Qala, ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, la tadribu ima Allah, janganlah kalian memukul hamba-hamba Allah. Paja'a Umaru ila Rasulillahi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Umar datang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Faqala, lalu berkata, Da'irnan nisa'u ala azwajihinna, wanita-wanita sudah berani kepada suami-suami mereka. Farokhoso fi dorbihinna, kemudian beliau memberikan rukhsah, keringanan untuk memukul mereka. Fa'atofa bi ali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naon atofa teh? Tawaf. Berkeliling ya. Di keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam nisaun katsirun, perempuan yang banyak, yaskuna azwajahunna, mereka mengadukan mengenai suami-suami mereka. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, laqad taufa bi ali Muhammadin nisaun kasirun, sungguh telah banyak perempuan-perempuan yang berkeliling di rumah, di keluarga Nabi. Yaskuna azwajahunna, mereka mengadukan mengenai suami-suami mereka. Maka kata Nabi, laisa ulaika bihiyarikum, mereka itu bukanlah orang-orang pilihan. Mereka itu bukanlah orang-orang yang terbaik di antara kalian. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahihin. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Dawud dengan sanad yang sahih. Hadis anu katujuh dicantumkeun ku Imam An-Nawawi. Hadis riwayat Abu Dawud, di mana Iyas bin Abdullah bin Abi Dubab nyaritakeun ngeunaan kasauran Rasulullah, di mana Rasulullah nyarek melarang kaum laki-laki untuk memukul hamba-hamba Allah. Nu dimaksad ima Allah teh nyaeta istri-istri kalian. Jika dina hadis nu sanes mah di dieu mah la tadribu ima Allah. Lamun dina hadis nu sanes mah aya kecap kieu, la tamna'u ima Allah. Janganlah kamu melarang hamba-hamba Allah an yusallina fil masjidi, mereka melaksanakan sholat di masjid. Jadi perempuan itu lebih utama melaksanakan sholat di rumah. Tapi lamun aya istri nu hoyong sholat di masjid, maka sebagai urang salaku salaki dilarang ku Nabi teu meunang nyarek. Ada ya? Faqala bnu lahu, maka berkata anak Ibnu Umar. Jadi Nabi nyarek pada hadis di Ibnu Umar. Ibnu Umar, Nabi melarang kalian, janganlah kalian melarang hamba-hamba Allah, dalam arti istri-istri kalian, untuk melaksanakan sholat di masjid gitu kan. Nabi teh ngalarang kade aranjeun nu jadi salaki teu meunang nyarek istri lamun istri rek salat di masjid. Gitu kan? Faqala ibnu lahu, maka anak dari Ibnu Umar berkata, pemitra Fatma namina Bilal bin Abdullah bin Umar. Tah anak Ibnu Umar teh nyarios kieu, inna lanamna'ahunna, sesungguhnya pasti kami akan melarang mereka. Cek Nabi teu meunang dicarek, ieu mah kadeun ngahaja.
Kami merek nyarek justru awewe sholat di masjid. Pagodiba godoban sadidan, maka dia Ibnu Umar marah dengan kemarahan yang sangat. Wakola, dan dia berkata, uhadisuka an Rasulillah, aku menceritakan kepadamu ini sabda Rasulullah, di mana Rasulullah melarang kaum laki-laki tidak boleh melarang perempuan sholat melaksanakan sholat di masjid. Takulu, justru kamu mengatakan inna lanamna'ahunna, sesungguhnya kami tidak pasti akan melarang mereka. Sampai di riwayat sanes mah Ibnu Umar tidak pernah menyapa anaknya yang bernama Bilal bin Abdullah bin Umar sampai Ibnu Umar meninggal. Tapi kaki ngadidik nu jadi kolot kanu jadi anak. Nalika nu jadi anak terang-terangan ngalaksanakeun sabalik naon anu diparentahkeun ku Nabi. Nya ngalakukeun naon nu dilarang ku Nabi. Bisa siga kieu ngadidik. Ngadidik menjadi anak. Kusababnya tepika dugi ka ngantunkeunana Ibnu Umar tidak pernah menyapa anaknya. Pokoknya mah salila can robah, salila bedegong, Ibnu Umar tidak akan pernah menyapa anaknya yang bernama Bilal bin Abdullah bin Umar. Ya, makna ima Allah teh nyaeta hamba-hamba Allah dina hartos istri-istri kalian. Tah Nabi teh melarang janganlah kalian memukul hamba-hamba Allah, dalam artian janganlah kalian memukul istri-istri kalian. Tah kusabab dilarang ku Nabi pakafu andalika, maka mereka menahan dari hal itu. Sakumaha amekna, sakumaha keheulna kanu jadi pamajikan, maka suami-suami menahan untuk tidak memukul. Naon sababna? Lianna sahabata kanu minat tirozil awali, karena sesungguhnya sahabat keadaan mereka itu diantara gambaran yang paling utama. Wal zailil awalil mufaddali, dan generasi pertama yang terbaik. Jadi terbukti ketaatannya. Nalika dilarang, mereka menahan untuk memukul perempuan semarah apapun mereka. Naon sababna? Sabab sahabat mah alladzina idza du'u ilallahi wa rasulihi, sahabat mah jalma-jalma di mana diajak ya kana ka Allah jeung ka Rasulna, qalu mereka pasti berkata sami'na wa ata'na, kami mendengar dan kami taat. Matakna faqafu andor bin nisa'i, mereka menahan dari memukul kaum perempuan. Padahal perempuan itu wanisa'u qasiratu aklin, perempuan itu sangat kurang akalnya. Bukan kurang berakal, sangat kurang akalnya. Kurang berakal mah oleh, bukan kurang akalnya. Nanti teh qasiratu aklin, sangat kurang akalnya, bukan kurang berakal. Wa naqisatu dinin, dan sangat kurang agamanya. Eta tabiat perempuan. Jadi akalna teh heureut gitulah. Senantiasa menghadapi sesuatu itu dengan perasaan, bukan dengan akal pikiran. Eta awewe. Ade, mun laki baperan. Nah. Urang mah lalaki, apapun tindakan yang akan kita lakukan senantiasa dipertimbangkan dengan akal pikiran yang sehat.
tak awewe matara gitu teh. Mata paling hese narima bebeneran teh. Nya da memang tadi ciptakeun tina tulang rusuk. Tah nalika Rasulullah nalarang kaum laki-laki untuk memukul istri, istarokna ala azwajihinna. Kaum perempuan semakin berani terhadap kaum laki-laki. Jadi diingkeun teh teu diwarah, teu diteungel teh kadeun beuki warani. Kama qala Ibnu Umar, sebagaimana yang dikatakan oleh Ibnu Umar, ya Rasulullah inna nisaa dairna ala azwajihinna. Wahai Rasulullah, sesungguhnya kaum perempuan di antara kami sudah berani terhadap suami-suami mereka. Yakni istarokna wa ta'alina ala rizal. Mereka berani dan mereka meninggikan. Naonnya meninggikan teh? Ya merasa tinggi. Ya ngangkrang, campelak, bedegong, bantangul. Eta. Kenapa? Karena kaum laki-laki kan dilarang oleh Nabi untuk memukul. Sehingga kaum perempuan beuki tah ieu watekna awewe mah. Di bageran teh kadeun beuki campelak. Beuki atoh we. Kan jelas dina dalil teh perempuan itu harus taat kepada suami. Tapi banyak kaum perempuan yang merasa bangga ketika suaminya takut oleh istrinya. Eta watak perempuan. Nya. Jeung urang daek deui. Teh bahaya teh. Sae deui. Ya. Apan katang tuan mah seorang istri wajib taat kepada seorang suami. Sampai kata Nabi, seandainya ya Allah memberikan izin seorang hamba sujud kepada hamba yang lainnya, pasti aku akan memerintah seorang istri sujud kepada suaminya. Saking wajibna istri taat kanu jadi salaki. Gitu kan? Ya katang tuan pokoknya. Tapi justru kenyataan di masyarakat banyak perempuan-perempuan bukan bersedih, tapi justru merasa bangga ketika mereka ditakuti oleh suaminya. Ini jelas-jelas melarang, melanggar. Ya, ini jelas-jelas menentang apa yang diperintahkan oleh Allah, apa yang sudah digariskan oleh Rasulullah. Tapi pinarakaeun bungkul itu pamajikan. Urang teh ngadukung. Jadi seorang istri berani, sampai berani seperti itu bukan karena mereka kuat, tapi kita yang lemah. Baru kamu ahli hisab enggak di akhirat? Toh siap tanggung jawab di akhirat. Tak kieu hukumna. Pan sakapeung pamajikan salah oge jararaukeun neungeul. Amak we teu wani. Naon sababna? Sabab lamun diamak, ngamakna leuwih-leuwih ka urang. Hah? Sareuri atuh. Aya nu teu ngalaman kan. Acan. Teu acan atau henteu? Acan. Oh, teu acan. Aya teu acan mah bade nya.
Nyata gitu ngadangi pengalaman si kaki kadang-kadang jadi ciut. Korea. Raya anu geus tinggal bawa masalah kan ning sesoranganan we. Tapi sunatan. Padahal kan we. Tadi kada ya urang diajar ieu teh. Sebab urang salaku salaki bakal dipenta tanggung jawab sagala rupana. Hade jeung gorengna nu jadi pamajikan. Karena pamajikan ada di bawah kepemimpinan kita. Siap? Tapi ka sakapeung ieu mah. Sieun kena dibaudan ku pamajikan tibatan dibaudan ku Allah. Buktina naon? Buktina leuwih nurut kana kahayang jeung parentah pamajikan tapi ka ngamomorekeun parentah Allah. Salaki abi mah bager tara ambak tara naon dijibir ge cicing. Aing mah lain bager nu kitu mah. Cemen nu kitu. Nu kitu dipuji digerak. Salaki sieun ku pamajikan teh. Eta mah bager tara ngalawan di kumaha dicarekan cicinge keuyeub nu kitu mah atuh. Pandu masar keterangan siga kieu mah lain masalah wanita wani, tapi ieu keterangan aturan yang harus kita tegakkan gitu. Bisa tidak? Teruskan ah. Nah, setelah Umar mengadukan, saparantos Umar ngadukeun yen kaum perempuan semakin berani dari antep wae gitu kan. Kusabab Nabi ngalarang kepada para suami untuk memukul istrinya. Maka pada saat itu Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam memberikan rukhsah. Rukhsah untuk ya memukul. Jadi palamma sami'an nabiyyu maqala Umaru nalika Nabi ngadangu naon nu dicarioskeun ku Umar ajaza darbahunna. Nabi memperbolehkan untuk memukul mereka. Nganu jadi salah kaum laki-laki naon fa'afrotor rijalu pidalika. Maka kaum laki-laki berlebih-lebihan dalam hal itu. Dibere omer kepambelasan deh. Jadi kaum laki-laki sautak saeutik ama gebuk, sautak saeutik ama gebuk eta tah. Makanya kaum perempuan berkeliling di rumah Nabi mengadukan mengenai suami mereka. Jadi nu tadi nama gitu kan. Perempuan merasa sombong, merasa tinggi karena Allah melarang kaum laki-laki memukul mereka. Ketika diperbolehkan kaum perempuan yang mengadu tadi jelema mah hese diaturna karena mending ngasumeri lah ya tadi tinggal jadi diberi rukhsah teh ya Allah memberikan kemudahan itu kan rukhsah teh justru mereka seringkali menjadikan sesuatu menjadi mudah. Sautak saeutik gebuk, sautak saeutik gebuk. Ini diadukan. Hatta wa in lam yakun dalika min haqqihim. Sampai walaupun hal itu bukan hak mereka. Jadi lain hakna lalaki tepi kaneungeul gitu. Patopan nisa'u bi alin nabiyyi ae bibuyutihi. Maka kaum perempuan tawaf berkeliling bi alin nabiyyi di keluarga Nabi ae bibuyutihi di rumahnya. Wa ja'alna yatajamma'na haula buyutin nabiyyi
yaskauna azwajahunna. Maka mulailah mereka berkumpul di sekeliling rumah Nabi untuk mengadukan suami mereka. Faqala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, yukhatibun nas, ya, berbicara kepada orang-orang, yukhbiruhum, menghabarkan kepada mereka, bi anna haula'i alladzina yadribuna azwajahum laisu bihiyarihim. Jadi Nabi mengabarkan kepada mereka bahwasanya mereka kaum laki-laki yang memukul istri-istri mereka, mereka tidak termasuk orang-orang yang terpilih, orang-orang yang terbaik. Engkau menangnya, pan menang nenggel, nges ditengel, jak Nabi, mereka bukan orang-orang yang terbaik. Artinya apa? Artinya memukul istri itu merupakan jalan terakhir. Setelah kita menjalani berbagai macam cara, ternyata kaum perempuan tidak berubah, tetap membangkang, maka jalan terakhir adalah memukul gitu. Lain hartina sautak saeutik menang neungeul, sautak saeutik menang neungeul, eta mah jalan terakhir. Lamun kumang rupa-rupa cara geus ditarekahan teu robah wae kakara. Pandina ayatna ge surat An-Nisa 34, wallati takhafuna nusuzahunna fa'idduhunna wahzuruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Gitu kan? Dan perempuan-perempuan di mana kamu takut mereka akan melakukan nusuz, kedurhakaan, satu, nasihatilah mereka. Yang kedua, berpisah ranjanglah dengan mereka. Yang ketiga, pukullah mereka. Jadi jalan terakhir ya. Nah, di kalangan sahabat terlalu menganggap mudah sautak saeutik. Nah, jadi lamun urang hayang jadi jalma anu terbaik, orang yang terpilih, kita mendidik perempuan atau kita mendidik istri sebisa mungkin tanpa menggunakan pukulan. Sebisa mungkin gunakan dengan cara menasehati mereka, dan ya pilihan kedua berpisah ranjang dengan mereka. Tapi lamun ditakdirkeun dikitu-dikieu terobah wae, bedegong wae, maka kita diperbolehkan. Itunya arti itu. Aya nanggal istri ibadah tuh. Kumaha lamun istri melakukan pelanggaran, melakukan dosa, tidak pernah dipukul, dosa itu lalaki. Gimana tong boraan mere nasihat wae teu wani. Naon sababna? Salakina nganasehatan 2 kecap, pamajikan 10 kecap. Wah, nerostos. Kumaha lamun gitu? Ya, tong emosi Pak Haji, ibadah ya. Ibadah ya. Ya. Jadi al-martabatu salisu darbu mah. Itu pun kan catatan. Idza darabuhunna falyadribuhunna darban ghaira mubarrahin. Di mana maraneh neungeul kaum perempuan, maka pukulah mereka dengan pukulan yang tidak menyakitkan. Gitu tah. Itu mustahil kan nu diterangkeun dina hadis itu kealaman ku urang. Kaum perempuan merasa tinggi. Ya. Memang tabiat sih gitu. Apalagi kalau misalkan kaum perempuan sama bekerja, memiliki gaji bahkan lebih besar, gede wuluna leuwih. Memang gitu atuh.
Teruskan tamatkan ya. Ieu rada ieu no hadis ka-8 ieu. Wa an Abdullah bin Amr bin al-Asi, dari Abdullah bin Amr bin al-As. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atus sholihatu. Dunia ini perhiasan papaes. Sarta nupang hade-hadena papaes teh nyaeta istri nu soleh. Boga HP alus teu kaasup nupang hade-hadena. Can boga pamajikan mah. Oh, HP we dialusan di mahalan. Pamajikan heula. Nyapan dunia teh papaes, rek HP, rek baju, rek naon sagala rupa kan sakadar papaes. Tanu pang hade-hadena papaes gitu. Pamajikan nu soleh gitu. Tong nu soleh napan pamajikan ge can aya. Pamajikan heula gitu kakarang ke soleh. Domal mungkin jug munang nu soleh bae pamajikan teu boga mah atuh. Alami aya dalilna katna. Jadi akhir itu. Dan tinggal eta mah kawanina wungkul. Tenang. Jadi tabiat manusia memang sudah dihiasi oleh Allah. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawatnya. Surat Al-Imran ayat 14. Manusia dihiasi ya dengan hubbus syahawat, mencintai syahwat. Syahwat itu naon? Keinginan terhadap apa? Minan nisa'i, dari kaum perempuan. Aya sarana ge kahayang. Dana ge yakin ka ieu ge da hayang sarua. Nya, aya kahayang teu? Aya kahayang teu? Nanya heula ieu mah. Bisi masalahna di gitu. Aya kahayang teu? Lamun ii ngajawab hayang, tah berarti normal kan? Tah nu teu normal teh can aya nu hayangeun teh eta unggul. Nya eta pan. Jadi nu pokok mah kahayang heula, gitu kan? Geus aya kahayang, neangan nu hayangeun gitu. Ceritain ya. Abnormal. Aduh. Kayak atuh terakhir hadis tentang wal banin hayang boga anak. Rek boga anak kumaha atuh dah. Kapan urutanna ge minan nisa'i, boga pamajikan kakana boga anak. Wal qanatiril muqantara, dan perhiasan, ke perhiasan mah papaes eta mah. HP alusan nomor 3 eta mah. Ya heula ta istri. Geus boga istri, hayang boga anak. Geus boga anak, geus rumah tangga pan geus boga anak, ke misah hayang boga coet, pan kitu cepat salat. Perhiasan minad dahabi, dari emas, wal fiddati, perak, wal khailil musawwamah, kuda, tah paang eta mah. Paang mah nya anu ya alus mobilna. Sesuai jeung dalil wal khailil musawwamah tuh. Nya kuda khail kuda. Kuda pikang. Juga lahirkeun. Balik kuda ada pikang. Balik mulai sabulan juga lahirkeun. Aya tabiat manusia ieu. Ya, kabehanana ge dasar ruah. Hayang gitu.
hayang boga emas, hayang boga perak, hayang boga harta, hayang boga kendaraan. So, boga teu? Yang dua. Hayang dua. Nya atuh. Cik, sanu teu hayang boga kendaraan. Dasarna ge hayang kan kemampuan gitu unggul mah. Da ka hayang mah teu elek ku batur atuh. Tah, maka tabiat manusakan cinta kepada kaum perempuan. Maka ku nabi dituduhkeun diajarkeun. Papaes nu panghadena teh seorang istri yang soleh. Ulah tepika kusabab kagelisan tepika milih awewe non muslim. Muslim heula, tangges muslim pilih nu soleh gitu. Mata dina surat Al-Baqarah ayat 22 hiji mah wala tankihul musyrikati hatta yu'minna. Dan janganlah kamu menikahi perempuan-perempuan musyrik sehingga mereka beriman. Wala amatun mu'minatun, hamba sahaya mukmin. Hamba sahaya tahu? Orang yang tidak ada harganya sampai disamakan dengan barang dagangan. Jeung rata-rata di zaman Nabi hamba sahaya itu caketrek hideung. Kulit hitam. Khairun kata Allah itu lebih baik dijadikan istri min musyrikatin tibatan istri musyrik. Walau ajabatkum walaupun perempuan-perempuan musyrik itu lebih mengagumkan kamu. Jadi leuwih hade hamba sahaya perempuan yang mukmin nu teu pika bitaeun daripada orang musyrik pika bitaeun gitu. Tak kitu aturanana. Urang salah milihna tuh. Nalika milih teh pan naonna? Gelisna heula caratina rasa pan muncul. Nya pan ibadah urang mah lain tina rasa, urang mah tina kasolehan bakal muncul rasa karesep gitu. Mata dina hadis riwayat Ibnu Majah Nabi bersabda la tazawwazun nisaa li husnihinna. Janganlah kalian menikahi wanita karena kecantikannya. Fa'asa husnuhunna an yurdiyahunna, bisa jadi kecantikannya itu akan merusak mereka. Jadi bakal ngaruksak kepribadian seorang perempuan bisa jadi karena kecantikannya. Ngarasa dirinya cantik, ngarasa bisa neangan lalaki nu sejen tapi ka sakapeung ngaremekeun ngarendahkeun salakina. Dume salakina keur mah hideung peceklek goreng patut demek. Nganggur. Atuh eta tah mantap urang mah ahanya wajar we lah sababad we atuh ya. Jadi jangan terlalu naon gitu ingin menggapai bintang di langit lah. Naon sababna tong muluk-muluk. Naon sababna? Nya urang hayang kanu geulis, panu geulis hayang kanu kasep. Kita lipak maneh atuh. Nya ngaca diri dong atuh gitu. Ya sarua atuh kacek anak oge aya jelema ditawaran ieu mung nu ieu teh cocok. Palebah nu katilu tah ieu mah cocok geulis sagala rupa ngan mungkin awena. Ya heueuh da nu geulis hayang kanu kasep atuh. Tangan urang mah lain prioritas ya mah. Prioritas mah tetap agama. Naon sababna? Kagelisan mah moal abadi. Ya. Gampileun keur Allah ngaleungitkeun kagelisan jelema. Tepira atuh naik mobil tabrakan pan jadi siga tai muning kahujanan. Ya, gampileun keur Allah mah. Ieu tah bahayana lamun jalma milih awewe ku sabab kagelisan bisa jadi dengan kecantikannya yang membuat dia merusak dirinya sendiri.
ruksak perangainya, ruksak sikapnya akibat dia merasa cantik. Kemudian wala tajawwazuhunna li amwalihinna. Janganlah kalian menikahi perempuan karena harta mereka. Naon sababna fa'asa amwaluhunna antugtiyahunna. Bisa jadi harta-harta mereka yang akan membuat mereka sombong. Salaki teu mawa nanaon pamajikan sagala mawa. Duh eta teh. Mending dua anak sagala teu mawa mending ti nol. Ngareunah babarengan mah. Daripada pamajikan beunghar loba hartana urang teu mawa nanaon kekeset gitu. Ya. Walakin ieu dituduhkeun ku Nabi. Tazawwajuhunna ala din. Akan tetapi nikahilah mereka berdasarkan agamanya. Wala amatun horma'u sauda'u datu dinin abdolu. Seorang budak wanita berkulit hitam yang telinganya sobek tetapi memiliki agama adalah lebih utama. Tuh tinggalin si Rawing tinggalin. Ayah dina dalil si Rawing. Jadi seorang budak wanita yang berkulit hitam, yang telinganya sobek, irungna demek gitu kan, nyabombas deh. Itu lebih baik kata Nabi. Ya, lebih utama kalau memiliki agama. Mata kata Nabi tunkahul mar'atu liar ba'i. Perempuan itu dinikahi karena 4 perkara. 5 liha kusabab hartana, wali hisabiha karena keturunannya, wajamaliha karena kecantikannya, wadiniha karena agamanya, padpar bidatidin taribat yadaka. Pilih mah agama bakal beres na segala rupa ge. Ya, nu penting mah agama kan bae geulis beunghar oge. Mantap. Ya gitu. Dengan hese nu kitu tah tuh. Naon sababna? Sabab nu geulis nu beunghar nu alus agamana hayang kanu soleh gitu Bang. Hayang kanu soleh kanu beunghar kanu kasep pan kitu sarua. Atuh. Ulah dibalikeun kade. Saruakeun posisina. Pan kahayang urang teh nu penting mah agamana alus kan bae geulis beunghar oge. Apaan sarua? Nya anu soleh oge, anu geulis, nu beunghar pan sarua hayang boga salaki teh kanu soleh, kanu kasep, kanu beunghar gitu. Jadi esenya naon sababna? Nabi sampai berulang-ulang padbar bidatidin, pilihlah agamana. Naon sababna? Sabab dina hadis Muslim mah Nabi kantos sasauran kieu, ma taraktu ba'di fitnatan adarru 'alar rijali minan nisa'i. Kaula henteu ninggalkeun sapaninggal kaula hiji fitnah nu paling ngabadorotkeun ka lalaki daripada perempuan. Jadi nu bakal ngabadorotkeun, nu bakal ngaruksak, nu bakal ngancurkeun kaum lalaki saparantos Nabi teu aya nyaeta kaum perempuan. Matakna Nabi berulang-ulang padpar bidatidin, pilih agamana. Gitu tah. Ya. Naon sababna? Sebab segala rupa bakal rusak ya. Terakhir, etik we. Nopang hade-hade umat jelema nu mana? Dina hadis riwayat Imam Ahmad,
Kemudian Ibnu Katsir mah aya dina riwayat Bukhari. Dari Sa'id bin Jubair ia berkata, lakian Ibnu Abbasin. Ibnu Abbas menemuiku. Jadi Ibnu Abbas menemui Sa'id bin Jubair. Faqala Ibnu Abbas bertanya, "Tawasta? Sudahkah kau menikah?" Geus kawin can? Qala dia berkata, "Qultu aku berkata, la acan." Qala Ibnu Abbas berkata lagi, "Tajawaz." Menikahlah kamu. Gajang cenah kawin. Geus kawin, summa lakiani ba'da dalika. Sanggeus kawin kakara tepungan kaula cenah. Faqala maka Ibnu Abbas berkata lagi, "Tajawazta?" Palabah tepung deui geus kawin teh can. Olah Sa'id bin Jubair berkata, "Kultu aku berkata, lah acan teh." Aduh, 7 tahun nanyakeun acan kan eta kana itu. Saya dua ini ngaran teh. Oke, bidadari. Qala Ibnu Abbas berkata, "Tajawaz, maka menikahlah kamu. Fa inna khairu hadhil ummati aksaruha nisaan." Menikahlah, sesungguhnya sebaik-baik umat ini adalah yang paling banyak istrinya. Cocok dengan ayah.